Obat Gusti Kawat Tobat Lir Sri Sri Kau Kabola Waya Wala kadala Gusti Sri Karim Sri Kau Kabola Ajalah lima selawasi Ajalah li sareng kulani Sulingan bari sulingan Suling sikit makari sana Kelingan maning kelingan Katurakan ku jalan puji marang Gusti yang suci. Tobat Gusti. Sedaya sami hormati, sedaya sami yang kumpul. Yen eman katon emane, yen sayang mah katon sayangi. Sapa bisa Pinayungan cinarita ku Gusti Kaula Bewal cinarita ku kandret ikan kaula Gusti Prabu Rahwana Gusti Prabu Dasa buka ingang sakti mandre gune Medalaning ku kaula Gusti Oi! Toba, toba, toba Ngedra dan ite kaula diundang ku Bapak Hajat lan Ibu Hajat Kaulah tidak titah nggak buang kabeh segala balailan kebel adu ayak di jero ibu. Kumar ke iya teh tugas mual dilaksanakan ku kaulah. Hei baladan awa kaulah gerandong kasep. Gereka dia bantuan dudungan yang dilaksanakan tugas tiri hajat. Gereka dia kasep gerandong. Gusti, Gusti. Ayak nyaon Gusti teh ngundang kaula si gerandong ayak nyaon Gusti. Ya gerandong geus dateng Gusti. Ya gerandong ngaturkeun sembah ka Gusti Prabu Rahwana Gusti. Diterima kasep diterima. Wayahna kasep gerandong. Ayeuna kaula dititah guru hajat nyaeta ngabuang kabeh sagala penyakit lan balai anu aya di jero imah. Wayah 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 Gusti. Gerandong teh geus ngucap eta ngabuang kabeh sagala penyakit lan balai kumaha eta si Sangkala sok ngaudreg. Sok maga berat eta tugas teh. Tenadaha gasib. Sanajan eta berat ieu Gusti Prabu Rahwana moal bakal mundur sanajan salangga. Sok. Mun sakitunya Gusti, mangga ayeuna si Gerandong rek ngantri ka Gusti Prabu Rahwana. Ngampu bukakan bando eta nyokot ke besa gala balai lan kebel anu ayak di jero imah mangga Gusti iiii
Wayah wayah awai Syamborasyon Rampes. Assalamualaikum Bapak Hajat Ibu Hajat. Waalaikumsalam. Wangasyidik emten ikut kaulah edasi sanggala. Mual bakal pentas ku kaulah. Sanagar manis panatan sekuka. Gusti, Gusti. Buh biak biak. Gening ya teh kaulah gus asup kru hajat ya kaulah tadi beri oleh-oleh bantal kasih berandong. Mong sakitu dak iya teh bantal lain seberang bantal. Iya teh bantal mangrupakeun simbol ngabuang ka besa segala penyakit lan balai anu aya di jero ieu. Kumaha ge iya teh bantal rek dialungkeun ka leuhur awang-awang dina aya ucapanana kentar kalawan kentir. Yen kentar ka bapa dina angin. Yen kentir ka bapa dina cai. Sok mangga Gusti awas ye. Hiji. Dua Tidak Lomrah lomrah berkah rahayu bagas laumat bagas sehat bagas banyak umur nama kalau bereskin. Bantayungan kaulah Gusti rengsek tukas tenggus dilaksanakan ku kaulah. Ini pada ujang kasep rezeki mata kering kaul ke kaul ya. Sok mangga pada naik ke Gusti Prabu Rahwana mual kasep ujang sunat. Oh ya daik ke Budin dan cerita kudra kudra kaulah tegas budal tidak gencetan gunung sondara sondari etar rupa rupa na ayah utusan gunung sondara sondari kadir kasih berandong syaha Gusti Sok botak bener wani etang ngagudak bagai pelangi, pewarnanya hidup ini.
Tosnya kasep, wayahna tos kaul ka Gusti Prabu Rahwade. Orang sing tugas geus dilaksanakeun ku kaula. Ujang kasep, ujang sunat geus numpak ka Gusti. Nopo sigana boreng sek eta aya utusan Gunung Sondara-sondari ka dieu. Katembuna eta teh singa ngarumbay bodas sigana mah si Anoman monyet bodas. Ulah nyebut bodas. Rahwana wani maneh geus bodas medal dari pengawasan kaula. Maneh kudu balik. Lawan tu balik mana kudu wani tarung jeung kaula. So keluar siap monyet. Kadranan jikaulah Gusti Prabu Rahwana geus ngantosan maneh bener sakti mandraguna. Sanajan kalian kaulah teh wani banget tarung dari kaula. Anoman monyet bodas medal dari silasing panggonan. Gusti Prabu Rahwana benar eta nu keluar teh si monyet bodas. Irahwana boleh geus wani lancang kabur dina pengawasan kaula. Maneh kudu balik jeung kaula. Maneh kudu dikejat di dina gedung-gedung saudara-saudari. Wah, wani ka Gusti kaula ulah sok dagdag. Lamun maneh wani jeung Gusti Prabu Rahwana, ya segera dong heula ya. Ilaga hormone ku paehan ku kaula. Alah. Eta si monyet bodas sok nangtang menang-menang sakti moal bakal ngeuri urang basi. Sok. Kadieu sia monyet. Maneh kudu pae di heula. Ulah lancang maneh wani ngalawan ka Gusti kaula. Mangga tarung jeung kaula sia monyet bodas. Lanceng si Anoman. Awas wayahan ku kaula pani. Ais. Cepet. Awas. Wait. Ais. Cepet. Gusti cepet. Tobat Gusti. Demikian hadirin satu sensasi dan juga pandangan berkali. Bila mana dari kami